kabayunan murabi al-futuhat anu sangat dipika cinta. Mugia beliau dan keluarga selalu aya dina lindungan naungan Allah Subhanahu wa taala. Niat pada angkat katana suci mugia aya dina kalancaran. Sehat di Mekah di Madinah. Uih kembali membawa haji mabrur. Dan mudah-mudahan kurang sadaya kenging barokah di barokah mantenang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ajengan anu sakieu sebenarnya bil khusus guru kita bersama orang tua kita Ama Kiai Haji Tubagus Miftah Fauzi, semoga beliau sehat panjang yuswa dan semoga hadirna urang sinarang para ulama kenging barokah husnul khotimah. Amin. Tak lupa kepada kori kita yang luar biasa langsing Kiai Haji Raji Pandi, beliau dari Aceh tinggal di Kampung Rambutan. Syekh Raji Pandi, mudah-mudahan beliau pun selalu sehat panjang. Amin. Naon-naon utos di aos sing janten barokah ka urang. Amin. Para santri renjang-renjang simkuring, sahabat-sahabat Haji Pudoli anu hadir wengi ieu baik nu mukim maupun nu pasaran, mudah-mudahan urang kenging ilmu manfaat, ilmu barokah, ilmu anu bisa ngadugikeun urang ka Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Hapunten bahasana bahasa Banten we nya. Okehnya oke. Sabenerna mah Haji Pudoli teh teu pantes nyarita di payunan para guru, apalagi di dieu teh gudangna ilmu. Tapi kulantaran hayang menang barokah ti al-futuhat sanaos teu kantos di dieu hoyong diangkeun ku AA abdi keluarga putra putri nyuhunkeun doana sing dijantenkeun hamba Allah nu daek ibadah. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, salah satu rutinitas urang ahlu sunnah wal jamaah teh manakiban. Ku manakib mudah-mudahan urang kapaedan ku Tuan Syekh. Amin. Lu jomblo sing kenging pasangan. Astagfirullah. Mohon didoakeun ku abdi. Saha anu dituju sing hasil. Ima tiung koneng, wa ima tiung oren, wa ima tiung putih. Aya kamari mang santri di Banten ka Haji Pudoli kunaon ieu umur geus hampir 30, setiap boga nu dituju selalu manehna teh nolak. Coba atuh macam manakib atos engkos eta maksudnya mah engkos. Coba atuh kus puasa atos 7 dinten kenging ijazah di Pamengpuk, malah puasana bukana make cabe laju beunang kus mencret. Oh, Gus mencret. Coba sakali deh ngawirin datu Gus bari nyangkal kaca.
Wiridana jang jawokan di Banten pagunungan. Wiridana kieu bari nempo di kaca minyak aing minyak watu diteundeun dina bakyak lain aing teu laku beungeut aing geus bayawan. Tah sementara di seberang aya nu teu sependapat kana manakiban. Makana aya anu memahami agama secara sempit radikal. Wahabi anti tahlil, anti mulut, anti zarah, anti air. Aya nu memahami agama terlalu longgar, liberal. Musdak Mulia Abdul Muqsid Ghazali Fadlur Rahman Ulil Absar Abdallah terlalu longgar jadi liberal, tungtungna LGBT didukung. Elna lesbian, awewe jeung awewe rek adu dompet. Gena gay lalaki jeung lalaki ngadu gantar. Aya deui bisek. Bisek itu manusia tidak puas menyalurkan nafsu seksnya kepada manusia sendiri, akhirnya binatang jadi sasaran. Kebo diperkosa, embe di mesmeo, dan transgender awewe hayang jadi lalaki, lalaki hayang jadi awewe. Muncul Lucinta Luna, eta teh lalaki transgender dibawa ke Thailand, kemudian dioperasi, dibuncit manukna. Endongnya kamana? Punten yang akhirnya ku dokter dijieun tolong terang. Tah eta teh lalaki. Aya nu nanya ka Haji Budoli kira-kira tah ngeunah tah henteu. Atuh nyaho. Ngan kieu bae eta katoprak ngeunah sabab make bumbuna kacang. Mun eueuh kacangan ngomol ngeunah. Maka liberalisme itu yang harus kita perangi. Radikalisme itu yang tidak boleh berkembang di negara tercinta Republik Indonesia. Maka orang teh di tengah wasatiyah. Ulama-ulama anu ahlu sunnah wal jamaah inilah yang harus kita ikuti. Walaupun secara struktural orang teu aya sebagai ketua atau sekretaris atau bendahara atau pelaksana harian, karena orang teh teu dititah jadi pengurus NU, titah ge ngurusan NU, walaupun teu jadi pengurus. Tapi sayang ayeuna teh nu bersandar teh jelema-jelema nu teu jelas. Seluruh kitab-kitab samawi, Taurat, Zabur, Injil disalin hukumna ayeuna teh Quran. Geus ulah ngadalil make Taurat, ulah ngadalil make bahasa Ibrani, make bahasa Suryani. Quran kitab Quran. Batak alhamdulillah aya pasantren, alhamdulillah. Bagi kita para santri tidak boleh merasa tertinggal oleh zaman, karena santri akan selalu eksis sepanjang zaman. Amin. Santri itu hebat, tinggal di pesantren, pesantren pengangguran santai tapi keren. Ya Allah, mamang kareren, alhamdulillah. Ieu teh Indonesia, kopiah aya nu manyun. Aya nu depek
aya karunggoni. Jadi lamun santri, lamun Islam disebut radikal anti Pancasila, salah. Justru ini adalah perwujudan daripada 5 sila Pancasila. 1, 2, 3, 4, 5. Siapa bilang santri tidak NKRI? Betul? Ketuhanan yang Maha Esa tadi la ilaha illallah, la mana nu ngomong paling NKRI datara zikir mana nama? Coba. 2, kemanusiaan yang adil. Bener kan gak? Ieu teh pan urang keur dimanusiakeun, memanusiakan manusia dengan menyantelkan hati ka jelema anu geus dijelemakeun ku Allah. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Sultanul Aulia anu di qalbuna geus eueuh dunia sabakatul hiber-hiber acan Allah we hiji, sanajan dunia satungtung deuleu no problem eueuh di hate. Nu jadi masalah ge dunia teu boga hayalan pinuh di hate. Lah hayal hayang boga pamajikan ayu ting-ting. Saha eta saha? Engko sedih bae. Gus. Ngahayal hayang boga jabatan, boga kakawasaan, boga mobil, boga segala macem sampai ke sholat baik di kalbu Allah eueuh nu aya hayalan-hayalan. Hayang syuhro, hayang masyhur, hayang viral. Nyieun TikTok. Main FF. Truk oleng. Mangkus main orai-orai. Tuh. Ini adalah wujud daripada Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tidak, persatuan Indonesia. Tingali sila kedua teh aya di dieu beradab, jalik rapi, alhamdulillah. Ya Allah, beradab sadayana teh dengan berbagai macam akhlak yang ditunjukkan, terlihat nyata bahwa santri itu sangat-sangat Pancasila. Persatuan Indonesia nah hiji ayeuna ieu nu laku nu teu laku, nu jomblo anu janda. Ieu teh persatuan Indonesia. Ajengan urang santri, urang teh termasuk nu nyarita ieu urang santri ayeuna ngahiji sareng ajengan persatuan Indonesia. 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan ieu satumpuk acara diwakili ku MC perwakilan make jas nginjem pas dilalengat ditilik-tilik juga petugas KUA. Pancasila santri teh 5, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Di amparan sadayana, di saungan sadayana, kadaharan ala kadar dibagi sadayana. Ieu teh adil. Masya Allah. Doa sadayana ulang kenging ieu teh keadilan. Mata siapa bilang santri itu tidak Pancasila?
Kalau orang mengatakan santri pesantren itu sarang teroris, itu mengada-ngada. Justru dari dulu yang mempertahankan NKRI adalah para santri. Kita lihat satu saja sejarah yang tidak boleh dihapus, tidak boleh dilupakan. Ketika arek-arek Surabaya, Inggris memberikan ultimatum kepada rakyat Surabaya, pada khususnya umumnya seluruh rakyat Indonesia, untuk mengangkat tangan, mengibarkan bendera putih, melucuti senjata yang direbut dari depan 1x24 jam. Maka disitulah Hadratus Syekh Mbah Hashim dengan resolusi jihad menginstruksikan untuk berjihad. Santri ada di garda paling depan, santri ada di garda paling depan, santri dengan kepalan tangan, dengan takbir, dengan hizib, dengan jampe. Alhamdulillah, satu jenderal terbaik punya Inggris, Jenderal Malabi, ditembak ku santri. Wallahu alam, pakai pistol apa pakai pepeletokan. Kuari lamun perang Belanda datang deui, kami mah santri geus teu kudu ditanya, pasti panghareupeuna. Amin. Ya Rabbal alamin. Naon atuh hirup oge gunaan. Ditolak deui, ditolak deui. Masya Allah, di tukang kos Habib Bahar. Masya Allah, piraku aibu panjang cinta ditolak kaopat kali. Masya Allah. Haji Budoli sebagai rencang beliau, sebagai sahabat merasa sedih. Mana nu ditolak, kurang nu tercabik-cabik. Ya Allah, maka bukalah mata kalian, wahai orang yang menganggap santri tidak NKRI. Betul? Betul. Urang mah pasantren kieu warisan para aulia anu tiba heula motif jeung corakna teh sakieu sieuna wae. Mata orang radikal mah Wahabi, anti ka manaqib, tersebut ka marhaba, komo ka tasawuf. Apa itu tasawuf? Padahal dasar-dasar tasawuf ketika Rasulullah sebelum diangkat jadi nabi, Rasul selalu hiril mudi ka Guha Hira, uzlah, tahannus dari keramaian. Maka lamun ziarah ka Banten aya Masjid Syekh Asnawi. Di Masjid Syekh Asnawi begitu lebet ka pantok, aya tangga naik ka luhur, tempat tahanus beliau sampai sekarang masih ada. Beliau Abuya, guru kita almarhum Al-Maghfurlah Abah Cilongok, ada di rumah beliau tangga naik ke atas, ada 2 tempat. Itu dicontohkan oleh Rasulullah ketika Rasulullah naik ke Gua Hira meminta kepada Allah petunjuk. Ketika diturunkan Iqra, itu bukan yang pertama Rasulullah naik ke Gua Hira. Kalau orang mengatakan apa itu tasawuf, apakah mereka tidak tahu ada Ashabus Suffah di Madinah Al-Munawwarah, di dekat rumah Rasulullah? Pasantren zaman harita tetos ayah. Bahkan seorang sahabat, Hudzaifah ibnul Yaman, satu sahabat yang meriwayatkan kurang lebih 100 hadis sahih, beliau diberikan ilmu khusus yang tidak diberikan kepada sahabat yang lain. Sayyidina Abu Bakar diberikan zikir oleh Rasulullah, turun sampailah kepada Syekh Bahauddin An-Naksabandi, Naksabandiyah. Sayyidina Ali karramallahu wajah diberikan zikir secara khusus oleh Rasulullah, tidak berikan kepada sahabat yang lain. Turun sampai kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Qadiriyah. Siapa bilang Qadiriyah Naksabandiyah tidak bersanad? Itu semua bersumber daripada baginda kita Nabi besar Muhammad. Lalu dipadukanlah oleh Syekh Khatib Sambas menjadi Qadiriyah Naksabandiyah. Ini zikir yang sanadnya sampai kepada baginda Nabi besar Muhammad. Matak masantren atuh Wahabi kaputuhan supaya kapanggih mangku sih. Masya Allah Kang, di Tangerang mah ya Allah Wahabi teh nu sok nyolonong we ka pangimaman.
calanana cingkrang, laju tarangna hideung, laju janggotna aya 3 mah. Eta ngomongna gitu, buat apa itu maulid? Gitu we Wahabi mati baheula. Buat apa itu katanya manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani? Apa manusia biasa? Buat apa itu pesantren? Buat apa itu sholawat nariyah? Buat apa itu katanya kitab Ihya? Tiba heula Wahabi teh kitu bae. Tangka ayeuna. Bid'ah handphone pangalusna. Zaman Rasul tidak ada handphone. Can pernah aya riwayat di Bukhari di Muslim sahabat beli ngisi paket teh aya. Masya Allah. Maka Hudzaifah Al-Yamani mendidik seorang tabi'in, Imam Hasan Al-Basri. Begitu juga Imam Hasan Al-Basri sejaman dengan beliau Ibnul Musayyab mendirikan pesantren yang di dalamnya diajarkan bagaimana zikir, bagaimana berakhlak, bagaimana tauhid yang benar. Lalu muncul abad kelima Imam Ghazali, Hujjatul Islam. Pada saat itu manusia sedang galau karena mereka selalu memikirkan sesuatu apapun itu dengan rasio. Mereka gandrung kepada filsafat Aristoteles, kemudian sebelumnya Aximenes. Maka bagaimana caranya supaya manusia tidak salah dalam berpikir tentang Tuhan? Imam Ghazali Allah siapkan filsafat yang dolal dikikis habis oleh Imam Ghazali dengan karya beliau Ihya Ulumuddin. Kemudian ditantang lagi oleh Wahabi. Oh, itu semuanya hadis dhaif, itu semua hadis yang tidak bisa kita jadikan pegangan. Untuk mengalahkan filsafat cukup dengan hadis dhaif. Kalau bisa pakai peso, nggak perlu pakai kampak. Kalau bisa di lobi, nggak perlu pakai wiridan. Capek-capek. Pokoknya mangges kieu bae lah. Insya Allah nuturkan ulama, nuturkan aulia salamat kabehan. Ya Robbal Alamin. Anak-anak orang singgah hade ayeuna bapak-bapak masantrenkeun anak ulah salah. Walaupun labelna pondok pesantren, bahkan maaf tahfiz Al-Quran, tapi kadang-kadang teu adab ka Quran. Boarding school. Kadang-kadang manehna teh ngafal Quran tapi manehna teu apal kudu kumaha adab ka Quran. Abdurrahman bin Muljam membunuh Sayyidina Ali karramallahu wajhah padahal hafizul Quran. Atak ari santri salaf mah tara mikiran ngapal Quran. Ngaliwat we nu gede. Ngaliwatna sanampan babarengan 10-an. Leungeun nu kumaha bae aya. Nu karak mararuntus beureum aya. Nu geus nyenang aya. Nu geus betus ngaracak aya. Kadang-kadang di dahar aya sugan teh goreng bawang upil. Eta kitu pesantren salaf. Kastrol teu dipikiran. Dipikiran dek masak. Nampan teu dipikiran, mana nampan di kolong kobong ditarik. Di luhur nampan aya TikTok. Tai pitik yang tai kotong. Sodok, semprot, liwet kadinya deui. Cak medis, "Oi, itu banyak kuman." Paeh ku liwet panas. Batak dokter, medis, bidan, perawat ulah sok komen kehidupan kami santri. Sebab kalau Anda baru sebatas penelitian, tapi kami sudah sampai ke tingkat keyakinan. Yakinlah. Aya kuman, aya kotoran, apaan saur guru urang? La ta'ziru kullu syai'in minal kainati bitob'ihi teh. Kuman tinggal kuman. Tidak masalah. Sebab urang jeung kuman bersahabat. Kuman makhluk Allah, urang ge makhluk. Urang zikir, kuman ge zikir. Beda bahasa. Sesama makhluk Allah tidak boleh saling menyakiti. Ya Allah, mana santri nu jadi beuteng ngadahar cai atah teu aya.
Mana santri anu diare ngadahar liwat anu kamari teu aya sabab boga keyakinan sehat gering ti Gusti Allah. Bahkan kalau di Balai Kobong ayat tumbila santri itu sudah akrab. Akrab. Tumbila teh akrab ternyata angpunten eta tumbila ku santri teh diteliti. Tumbila itu salah satu jenis binatang yang berasal dari daratan India. Tumbila punya saudara tumhiho. Ya. Pesantrennya sederhana, tempatnya seadanya, dele kotok. Nyaho ka kotok? Eta kotok teh ngerembang endogna di baku rombeng di jaramian. Megar endog. Di spring bed mah calang tandong. Matak nu jadi pemimpin di masing-masing wilayah adalah alumni pesantren salap nu sederhana. Nu modern geus eksklusif di pondok nage. Ndeu kumaha bisa mimpin umat. Datang ke imah eksklusif, saya nggak layak dengan dia, saya nggak pantas dengan dia, saya kan S1, bahkan S2, bahkan SOS. Saya nggak pas harus berhubungan dengan orang itu orang anu. Tapi kita diajarkan oleh guru-guru kita, siapapun hamba Allah, siapapun manusianya, selama seiman, seakidah, kita adalah saudara. Bahkan pesantren ibarat bengkel, ngaberesan mobil anu bagus mah atuh tama gampang, justru mobil rusak nu hese geus nu rusak nu bagus ganti oli dek tune up di bengkel. Mata pula heran di pesantren nu kasep aya, nu jorek nu laku aya, nu ditolak bae. Lamun ngajaran jelema salat nurut, ngaji nurut, atuh eta alhamdulillah. Ieu nu hese ge kan membina umat yang belum kenal tentang itu. Patak ketika almarhum almarhumah Abah Cilongo, tamu teh nu sumping nu bertato, aing dirangkul. Nu calana sakieu awewe mani mulus. Bener ah. Abdi teh harita di dinya. Kaleresan gitu, manggih milih kan. Ya Allah, anu mabok, nu narkoba, anu masalah keluarga, bahkan hadirin rahimakumullah dina hiji waktu aya polisi leungit pistol sumping ka abu ya. Hayu we di mana gitu leungitna di anu bah pasien cai kapanggih. Aya di nu lucu, nu rusak handphone minta cai ke Abah. Abah seserian lagi. Cak Abah ya inum cai juga konternya. Moal bisa lamun di awal digembleng dengan eksklusif di luhur sofa. Tapi santri dibalik alhamdulillah. Maka kekuatan bangsa itu ada di diri para pesantren, di diri ulama yang membina pesantren. Jangan lupakan sejarah. Pejuang-pejuang bangsa ini adalah orang yang di dalam dadanya ada la ilaha illallah. Para habaib, para dzurriyyat, para tubagus, orang-orang yang di dalam tubuhnya mengalir darah pejuang. Karena bagi orang-orang yang sudah tidak ada yang lain selain Allah, tidak akan pernah takut kepada siapapun, hatta nyawa dijadikan taruhan untuk menjaga negara tercinta Republik Indonesia. Indonesia. Siap ge sarua. Mata kieu saur ajengan-ajengan di Banten terkait dengan luar biasanya perjuangan para ulama mendidik umat. Jangan sampai patrah, ulah lieu ka kanan, ulah lieu ka kiri lempeng, ulah aya kepentingan-kepentingan dengan apapun selain kepentingan meninggikan agama Allah. Aya duit bangun majelis eueuh saayana matak baheula di Banten sok aya kieu
ngajina utawi kobong natihang awi barokah Syekh Nawawi. Sok coba ayo ngajina utawi kobong natihang awi barokah Syekh Nawawi. Masya Allah. Ngajina utawi kobongna barokah ari mampu natihang awi matihang awi bae nu penting duitna halal. Betul? Sabab ieu ngagelar ilmu Allah deuk ngahirupkeun cahaya Allah jeung cahaya Rasul ulah maksakeun adag gadi tungang songkeun kertas itu mewah tapi lantaran panas eta teh pan pajak teh pan kumaha pan eta teh dinas sosial di jerona pajak hotel pajak miras pajak ieu jeung itu mah hiji dirinya kemudian dijadikanlah untuk sarana kepentingan umum jalan tama bagianana puskesmas tama bagianana rumah sakit tama bagianana majlis mah ulah sabab ti dituna eta duit anu teu bagus sanajan mewah bakal panas sabab duitna henteu bagus kumaha ieu terus sakali deh terus mudah-mudahan orang para santri diraksa ku Gusti Allah. Amin. Ya Rabbal Amin. Batak santri ini adalah harapan, bukan sekedar harapan masyarakat bangsa. Regregna bangsa teh nu ngeusina ari ibadah ka Allah. Deuk kumaha ibadah beres lamun daya ilmu. Deuk kumaha boga ilmu lamun teh anu magahan ilmu nu dikhawatirkeun ku Sayyidina Ali teh alimun mutahatikun wa jahilun mutanasikun jelema berilmu tapi ngarusak teu bisa ngomong haram ku sabab geus kakalian ku jabatan. Betul? Dia tidak bisa menyurahkan kebenaran karena di balik itu ada kepentingan sehingga tidak bisa menyampaikan kebenaran. Takut mestinya yang ditakuti Allah, tapi karena dia terikat oleh jabatan maka dia takut kepada atasan, tidak takut kepada Allah. Ya Allah, aya corona mana ulama-ulama nu dilaluhur inohong anu ngajak ke Allah teu aya kamari 2 tahun kurang diajak prokes aya Allah teu dilibatkeun. Betul? Sungut di maskeran, ayo bete menang dibuka 3 bulan paeh ku abah besorangan. Masker dipake aya androk pendek. Neng pakai masker mohon Kang Haji kunaon neng sieun corona ai sungut ditutupan sieun corona ai sayangna diemeng-emeng. Ya Allah. Salat teu meunang rapat. Apa nu ka masjid teh geus jalma full hatena ka Allah. Piraku amat teu dirasa ku Allah. Ka mana ieu keyakinan leungit? Mana nu di luhur? Apakah lupa dengan satu ajakan dari Rasulullah bahwa dalam Quran ada satu surat yang kalau dibaca di hari Jumat nu macana bakal dikelilingan ku cahaya. Cahaya itu akan menjadi protek perlindungan dari apapun hatta corona. Eueuh nu di luhur inohong nu ngajak eueuh. Hadena aya pasantren alhamdulillah. Ba'da subuh geus jadi wiridan pan bagi para santri mah. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiban liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran makithina fihi abada
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا. Di pesantren hungkul nu maca kahfi andaikan pesantren ajur negara, betul? Ajakan tidak ada dari orang-orang yang mestinya mengajak kepada kita. Menteri Agama tengajak maca kahfi, tengajak marhabah, tengajak maca sholawat, tengajak maca manakib, bahkan sibuk geser-geser hari besar anu geus puguh palakna kabeh digeser. Untung hari kiamat di kalender. Suganti si Abah nu jadi wakil raja, Abah menang bae. Lajere wong kronjo marane wakil iku awak karo sikil. Orang bisa ngomong. Maka ini yang ditakutkan, alimun mutahatikun, orang yang berilmu tapi ngerusak agama kusabab kepentingan pribadinya, kepentingan perutnya, kepentingan dirinya untuk memperkaya diri, meraih apa yang dia inginkan, agama pun dikorbankan. Tah nu kieu bahaya. Maka penting tasawuf, tidak sekedar sorban panjang, tidak sekedar udang melingkar, tidak sekedar baju gamis, tapi kolbu yang mesti dirapihkan. Sabab lamun kolbu narapih, insyaallah zahir bakal rapi. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Atunya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Dengein ya. Kan kalau hatinya sudah dapat, insya Allah dia mau. Ente lain ngkus bayar. Mata penting sekali, jangan sampai menjadi alim tapi mutahatik ngarusak agama. Habib di musuhan, kiai nu lurus di hewaan, nu hewan teh rata-rata jelema nu alim tapi boga kepentingan. Rusak agama, rusak manehna, cilaka manehna. Bal'am bin Ba'ur, Nabi Musa sampai 40 tahun kata limbang kusabab didoakeun ku hiji jelema nu sok loba narima pamere di sultan. Kemudian sampai wani ngadoakeun Nabi Musa, nabina sorangan, rasulna sorangan, didoakeun kusabab tadi teh rajin rerendengan jeung sultan. Kaduana boga kepentingan sorangan, katiluna manehna selalu tamak dan tomah terhadap pemberian orang-orang yang ingin menghancurkan agama Allah Subhanahu. Alimun mutahatikun, nu bahaya deui jahilun mutanasikun, jelema bodoh ibadah. Ya Allah, contoh di Banten aya hiji aki-aki tiap tas subuh sholat teh 2 rakaat. Ditanya nu nanya aja pula langsung, "Bah, Abah sehat?" Alhamdulillah. Abah sehat. Ai Abah kurajin, alhamdulillah Abah. Iya Abah sholat naon Mbah, dikira teh gitu qodok subuh lah, masa muda nu kalewat gitu. Iya Abah sholat naon? Itu sholat sunnah. Bah cek kiai geh tas subuh mah bah dia. Abah mah sholat bah. Tilok hitung-hitungan jeung Gusti Allah. Jahil mutanasib. Masya Allah. Tadarus ain sin qaf lantaran mana teu ngaji asap. Cek lu di pinggir atap. Aya di pengalaman Haji Budali angkat 2014 haji sareng pun bojo aya rencangan
Begitu dek diajak Said, ayo Said. Oh, udah duluan aja. Bisa? Bisa. Sok marwah ya. Masya Allah. Dugi kan arek subuh, can datang we. Ayo datang subuh teh, aduh capek kita di. Emang lama amat? Atuh lama lah. Sopa marwah sopa satu. Marwah sopa dua. Jadi mana 14 putaran. Eta jahilun mutanasikun repot. Aya nu tua rajin tiap malam tua. Allah Subhanahu wa taala mere tamsil eta realita waqiah nyata terjadi. Eta jelema teh toat tapi awalna sanes diajar aswad. Bos, Masya Allah, bos. Tas di mana bos? Laju tiung mana bos menolak bos? Nah, kulantaran ulah sampai terjadi adanya alimun mutahatikun, tidak sekadar zahir kita rapihkan, batin pun harus kita luruskan. Tidak mungkin kita bisa secara otodidak, harus ada gurunya yang jelas, gurunya yang tepat, gurunya yang tidak sebatas sebuah pengakuan saya mursyid, saya guru, tapi benar-benar memang guru, bukan sebatas pengakuan dia sebagai guru. Mataklah menurang ngaos kitab yang kita baca itu tasalsul sanadnya kepada baginda Nabi besar Muhammad. Maka lamun orang zikir kita pun tasalsul kepada baginda Nabi besar Muhammad. Maka ketika kita membaca manaqib, ini pun bukan sesuatu yang mereka katakan bid'ah, tapi ini adalah sebuah cara, sebuah upaya supaya orang teh nyantel jeung jalema-jalema anu deukeut ka Gusti, supaya diaku ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, amin. Supaya dicatat di buku catatan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, amin. Ke di akhirat kurang ditulungan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Nah, tadi dibaca manaqib salah satu karomat Tuan Syekh bisa ngahirupkeun di hayam nuus jadi tulang. Lamun urang bisa kitunya, bisa nyen hayam tulang-tulang jadi hayam deui. Asana buka usaha ayam geprek we. Ya, batak karomat mau dibikin ka jelema nu can batina lempeng, moal dibikin. Aya ge nu pura-pura ka karomatan, anu pura-pura maneh ngarasa hebat, anu pura-pura maneh ngarasa wali, nu pura-pura maneh mamajuban, kaciri mana asli jeung nu teu asli. Matak urang ulah sampai ninggalkeun guru, apapun harus berguru. Siapa yang tidak punya guru? Gurunya setan. Ulah berguru ke Google, ulah berguru ke YouTube, bergurulah kepada ulama-ulama anu sanadnya nyambung kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir kenging barokah, urang nu hadir kenging rahmat, kenging magfirah, serta mudah-mudahan hadirna orang di dia dicatat sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, amin ya Allah ya Rabbal. Kamamang-mamang santri, rencang-rencang simkuring, jangan pernah merasa tertinggal ketika kita menjadi santri salam. Justru mutiara itu akan selalu ada walaupun terpendam. Di pandangan mata orang-orang yang punya intelektual mungkin kita ini bukan apa-apa, tapi kita tidak ingin dinilai oleh mereka, kita ingin dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah memberikan kepada kita mutiara ke dalam kalbu kita, maka apapun tidak ada artinya, karena yang paling berharga adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Panginten pangersa sakitu abdi mah arera arisiennya. Mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya hikmahna, mudah-mudahan sanaos alhamdulillah di Haji Pudoli teh kantos di dieu diangkeun didoakeun ku sidaran para santri sadayana. Bang santri jangan sedih walaupun jomblo atau menyendiri itu hebat.
Karena hebatnya Indonesia itu bukan karena pasangan, tapi karena persatuan. Persatuan. Jadi ketika jomblo kita bersatu berarti akan hebat kita. Mudah-mudahan aya hikmahna, mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.